pangga disebut iwat, huruf matna teh pangganti tina bade pangganti bade gaganti. Oh, gaganti huruf matna teh gaganti tina tanwin. Jadi we nulisna teh kaya-kaya budak. Kumaha ieu anu digarengkol entog alif? Tah, alif nu digarengkol entog mah teu aya pangaruhna naon. Ieu teh alif nya. Anu juga iya teh alif. Dohirkeun atuh nulisna alif. Berarti kaya-kaya sabada dal teh aya alif gaganti tina tanwin, tuluy kapayuna aya naon deui? Aya alif deui. Naha alif anu kadua minuman jangan atau henteu? Jawabanana teh alif nu kadua mah teu manjangan, ya, teu nambahan panjang. Naon sababna? Sabab alif bisa manjangkeun soteh lamun samemehna dijabarkeun. Alif bisa manjangan soteh lamun samemehna dijabarkeun. Ari alif anu kadua samemehna naon? Sukun. Dan aya naon? Alif anu gaganti tina tanwin. Kulantaran alif kadua matumibahna teh sabada sukun lain sabada patah, atuh alif kadua mah teu mantak nambahan panjang. Kembali we kana hukuman mad asli, kulantaran sabada huruf mad kapayuna sanes hamzah sanes sukun maka disebutna asli. Anu jadi mad asli, anu jadi mad tobi'i, anu panjangna dua harkat. Ngan kulantaran di dieu mah huruf madna teh gaganti tina naon? Tina tanwin. Ari gaganti teh di bahasa Arabna naon? Iwat. Jadi we disebutna teh mad iwat, anu panjangna dua harkat. Tah, jadi iwat teh hartosna gaganti. Naon nu digantikeun? Tanwin. Kana naon? Kana alif. Kunaon kana alif? Sabab samemehna dijabarkeun. Da alif bisa mere panjang teh lamun samemehna jabar. Kumaha alif kadua aya pengaruhna teh? Teu. Sabab alif aya pengaruh teh lamun samemehna dijabarkeun. Sedengkeun alif kadua mah samemehna naon? Kita lamun wakop nami namad iwat. Sareng gerak koidah namad iwat teh. Mad iwat teh ngau. Kumaha tawa? Kumaha didinya? Pilih benten. Wihandi. Mad iwat kop tanwin jabatna ayah-ayah dina tung-tung kalimahna contohna lapad iwat jajeng libasa macana makuduli basa wajali basa ya jadi mimiti tenan mad iwat ngawakoken tanwin jabarna heula. Jadi mad iwat teh ngawakoken tanwin jabar ayana ayadi anu ayadina tungtung kalimah dia di tengah ditungtung. Contohna seperti wajan yang lepasa macan nama kudui wajali basa ini wajan lelahnya iwajali basa di
panjang kenana. Panjang nate dua harkat. Naon sababna? Sabab mad iwate eusina mamad asli atawa mad tobi'i. Tapi kulantaran huruf mad teladang meunang ngagantikeun, hari ngagantikeun teh bahasa Arabna iwat disebat we mad iwat. Bade mad asli oge teu nanaon ngan anu masyhur jeung anu jadi ciri khasna namina teh mad iwat. Udah salit deh udah lilmut takin lilmut takina takina takini ayat 2 hudan di ayat tanwin mayunan lam tanwin mayunan lam kapan di ayat huruf iya mah hurufna sukun kaya-kaya te ayat tanwin mayunan lam tanwin teh mana leluhur hanap leluhur leluhur tetan win arino hanap jaban. Tanwin mayunan lam sanes tanwin jabar mayunan lam tapi tanwin mayunan lam dalam diruntuikeun mah sanes tanwin jabar ieu tetapi naon jabar tanwin sabab rubalah dia naon jabar ari tanwin mah sabada jabar berarti jabar tanwin ngan urang sok nyebutna naon tanwin jabar kulantaran tanwin mayunan lam sanes tanwin jabar mayunan lamnya gentos ayeuna nama kulantaran tanwin mayunan lam ari lam teh salah sawios tina huruf naon huruf idegom bilaguna tanwin kulantaran ayat tanwin berarti bakal lebet karena hukuman unpae sarang tanwin anu sabaraha hukuman unpae sarang tanwin teh sabaraha